Heran aing teh sia mah euy. Pangkumaha pan timimi teh kompak jeung sia teh. Aing teh sepakat. Eta teh mun saem teh bagi 2. Geus 80% itu seutik deui saem 500 juta ewang. Kumaha pang jadi teh kompak kieu aing heran. Cik atuh sia teh kumaha visi misi ti mimiti urang jeung mana teh pan eta teh geus klop geus aya hitam di atas putih. Sia mah jadi ngalewar kieu teu ngarti aing. Ieu urang teh geus erek gol eta teh seutik deui gol. Bener aing lamun geus gol teh urang jeung mana teh tinggal menikmati hasil 500 juta ewang saem bagi 2. Lamun teu mikir ka dinya naon atuh. Eta teh aing seneng banget eta hasil tina era teh. 500 juta boy. Leutik-leutik sia ngalewas leutik hilang kabeh musnah. Sahur aing si Ajo tadi. Heran aing mah. Jadi rada burung. Saem teh leutik. Kumaha deui eta aing ayeuna neangan posisi nu kitu. Kesempatan tidak datang 2 kali boy. Dieu aing mah ku sia mah. Sok aing ana jelaskeun ku sia aing minta penjelasan ti sia. Ngomong. Sia ngomong ulah cicing wae, sok jelaskeun. Naon masalahna sia? Klarifikasi sok aing mah ngomong. Ngomong cek aing ngomong. Wae. Ulah sampai ku aing tampiling. Ditampiling pisan ku aing teu ngomong-ngomong sia nya. Astagfirullah.